Halo. Di mana sih tangkurak? Yeuh aing dina bus keneh tungguan. Anjing tadi na bos. Ulu aing karek ini tengkurak. Naon pan sia teh geus ini teh tadi teh. Heuh pan aing mencari nafkah heula dalin si Ajo anjing. Si Ajo naman pamajikan di paraban bes bulog ge damang. Punten bapak teh kayak gitu atuh payunan murang kali. Oke, si tong jang ngomong teh budak leutik bisi lurutan. Kelawannya ieu nu rariweuh di tukang ting naon bagong teh. Naon ieu teh? Naon ari sia ngegas? Naon nembe nyarios naon teh kadangun nuju nelepon abi teh. Heuh saring atuh sia teh ngomong teh nyawa aya budak tangkurak. Kos nu teh disakolakeun sia kehed. Betah di sakola mayar ku duit lain ku suluh. Naon maksudna jadi kana sakola? Heuh maneh sakola teu? Mun teu naha? Nya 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 naon urusan aja maneh? Biasa we teh teu kudu kerung nanya baik-baik. Naon ieu teh ribut? Naon? Tah ieu pang ngaganggu kenyamanan penumpang. Turun, turun. Tapi pas ieu ge bader tah. Turun. Tah kitu cara naik bus gratis.